mantap penggede-gede na ganjaran mah magahan ngejah magahan alpiah tepati gede ganjaran magahan bangsa Fatul Muin tepati gede ganjaran nu gede mah magahan budak di dieu nukur ngaji di dieu tukur lalagaan di dieu ear-earan hayu sia ustaz geus puyeungan ustaz saking aing digajin teh ya puyeng aing aduh macam-macam lulu loncatan macam-macam segala kadang-kadang hulu ustaz digitu-gitu aduh tak aja kuat ya coba ayo kau sekarang itu eta nu hebat mantap tapi nu hebat lah tetep bae ayo ngaji-ngaji so kebel-kebelan ustaz lagi nundutan ieu nundutannya gak buka pusingan mah tah ustaz lamun geus bisa nundutan di tengah-tengah budak raribut eta ustaz hebat lulus eta ustaz moal barisan aja anak murid dan ge Bismillahirrahmanirrahim walau sulima lan lamun den pasrahakeun sobiun sopoh bocah cilik ila sabah maring wong kang bisa ngojay liyu'allimahu dalebon yen tak ngawurukan ya sabahu ing sobi Goriko maka kakerem ya sobi wajabat dia tuhu maka wajib apa dia tasobi wa yamanu bihabri biri udwanin lan ketempuhan ya wong kalawan kekedukan sumur udwanin panganiai lebih milkihi orang dalam miliki si wong wa mawatin lan mawat walau hafar bidilizihi bi'ron lan lamun ngeduk ya si wong kalawan halamanan ya si wong bi'ron ing sumur wadalan ngundang ya si wong rajulan ing wong lanang fasakoto maka logor ya rajul fal azharu domanuhu maka utawi kaul azhar iku ketempuhanane ya si wong au bimilki ghairihi atawa kalawan milik liyane ya si wong au mustarakin bilainin atawa milik mustarak kalawan ora idin famadmunun maka iku kang den tempuhaken abutarikin bayikin atawa kalawan dadalan kang rupak ya durul marata kang ngamadaratkeun ya hafru ing wong kang liwat pagada maka iku kaya ikilah yadman awla yadur wa tawa orang amadaratkan ya abru wa azinal imamulan ngizinan sapa imam falaudomana maka ora ketempuhan iku mawujud wa ilam ya Allah bain hafaro maka lamang ngeduk ya si wong le maslahati gadwe ka maslahatan ya si wong faddoman maka wajib apa ketempuhan au maslahatin amatin atawa ka maslahatan kang umum fala domana fil azhar ing dalam mungguh kaul azhar Satajan orang neraskeun pangaosan orang bacakeun heula Fatihah anu parantos mulih kajati mulang ka asal
kahiji almarhum Haji Juhari bin Haji Sain kandang sapi lor, Ibu Sarmani binti Haji Siat Sentul Curug. Kemudian kitu almarhumah Biti Kurniawati binti Sukma Sukamulya. Meninggal Anan bin Aning binti Ra'yan. Kemudian itu yang sedang sakit imah Miski binti Kami. Sufatna bin Fatimah oleh Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saiful Bahri bin Abdul Kang Tanjung Pasir Gadung. Almarhum Haji Wahono bin Fatimah. Kemudian itu Haji Banjar bin Haji Jenan Saat bin Pasir Awi Gambir. Haji Ma'mun bin Marsad Bugel. Kemudian buat orang tua yang sedang sakit Junaidah binti Samsudin. Kemudian almarhum Sarifah binti Mamun Sentul. Kemudian kitu pengodokan Bapak Asif bin anak kampung Onom Inon bin Arsan Cadas. Kemudian wafat hari Jumat kemarin Haji Risan bin Marnah. Haji Risan bin Marnah. Kemudian Marsunah binti Rahman Haji Rahman bin Dura sama binti Salim. Terakhir adalah keluarga besar tokoh Mas Tabrak. Numuli kajati mulang ka asal. Urang doakeun mudah-mudahan ditetepkeun iman Islam. Dihampura sakabeh dosana, dicaamkeun dilegakeun di kuburanana bi barakati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah sabada urang peduli ngabangun negara nu mudah-mudahan kulobana anu peduli jaradi wakil rakyat nu jawara nu santri nu ustad nu habib terjun kabeh dek ngurusan negara. Mudah-mudahan kulobana anu peduli dek ngaropea negara. Mudah-mudahan negara urang tambah-tambah maju, tambah-tambah jujur, tentrem, adil, sehingga orang ngarasa tumanina hirup di ibu pertiwi ngeunaheun karasa.
tinggal orang menunggu hasilna sabada ieu ke 3 bulan karep tanggal 9 deui bakal nyieun pamimpin nomor 1 nu bakal mawa nagara urang. Maju mundurna aya di pundak nu bakal terpilih. Ulah salah milih sing hade. Mana nu mere gede eta beki acak-acakan we negara. Masya Allah. Hayang aya perubahan jujur jeung adil dimulaianana ge teu beres moal beres ka ditu. Cek dina ilmu mantek mah natijah mah kumaha muqaddamah. Beres dicek muqaddamah sugro jeung kubrona timbul natijahna rapi. Indung jeung bapana pada santri anakna ge santri. Bapana santri indungna tukang jagong di Citra ya minimal anakna ya dagang anak jagong atuh. Eta kudu nu rapi indung jeung bapaan. Eta teori supaya rapi. Geus nagara urang teorina kurang rapi, jauh kana rapi. Mentak cek hitung-hitungan ilmu perdukunan mah. Saya mah seuri bong dukun kabehan burung. Lamun urang keur nyieun acara di nagara haju redup-redup ditungtungan ku hujan wah geus moal beres ujungna. Tah geus kitu tanda-tandana. Sepanjang dongeng nagara nu jelas eta mah aya teori-teori urang mah tetep bae tugasna menta kana Maha Suci. Sabada urang ngerahkeun sakemampuan kuari pasrahkeun ka Allah. Hiji supaya pertanian salalu. 2 kaum buruh supaya aya anu ngurus. 3 guru-guru supaya gajina nararae. 4 PNS supaya malodar. Nomor salah. Supaya naik deui gaji da sarua bae. Supaya nararaek we gaji. Kabeh anu berurusan gaji supaya nararaek nu diperet rakyat. Dek nang tibada tu gajina. Lain ti rakyat mah. Pasti pajak naik deui. Listrik naik deui. Gas naik deui. Bensin. Setama urusan ukal ekol negara jeung kepentingan rakyat supaya makmur mangga nyanggakeun sadaya-daya ka inoong-inoong anu bercokol di leluhur nu nyana katempok pada harayang ngurusan negara jeung ngurusan rakyat. Jauh jeung di zaman Kangjeng. Di zaman Kangjeng mah embung-embung di mana nu hayang teu dipilih jeung teu meunang dipilih. Sebab setiap boga kahayang pasti aya tujuan tertentu. Urang nu mantak mere jeruk ge kasarwiti ingin mengodok hatinya. Eta maksudnya. Itu boga maksud bejatilok bele jeruk kurang. Eta boga maksud. Urang tuluykeun materi pengawasan urang tentang diat. Muka perguruan
renang dididik ku Ki Zaid budak anu asup ka manehanana supaya bisa renang dengan gaya-gaya anu luar biasa. Aya gaya kodok bancet, aya gaya kodok aya gaya buaya, aya gaya macam-macam eta. Buaya gaya buaya gitu naon ngaranna, aya buaya anu asma beda gayana, aya nu buaya sehat beda gaya, aya gaya dada engkugan ya pokoknya temu urusan perenangan lah. Aya nu gaya batu ragag langsung kalau mereka naik dari batu. Tapi lawan belajar renang di itu mah babarinya di mana di Laut Mati di Yordan. Sebab moal kelem-kelem di luhur batu mati. Moal bahaya tama. Ayalah Ki Umar ngasupkeun anakna umurna di bawah bale karak 4-5 genep tahun diasupkeun ka Ki Zaid. Maksud supaya dididik. Diterimalah ku Ki Zaid, dibawalah ka laut ku Ki Zaid. Langsung dididik, ternyata eta anak Ki Umar nu ngaranna Khalid begitu diasupkeun ka laut ku Ki Zaid langsung dididik sakali, dua kali, tilu kali leus ka jero laut kakerem paeh Khalid paeh di laut di bawah atas nama bimbingan Zaid sebagai pembimbing renang. Paeh Ki Khalid tah kumaha eta wajib katempuan apa henteu tah Ki Zaid. Ieu masalah. Walau sulima sabiyun lamun Khalid dipasrahkeun ila sabahin ka pendidik renang Zaid maksudna liyu'allimahu supaya dididik renang dibawalah ka cai reka empang reka kali atawa ka laut begitu dididik pagori kok kakerem wajabat dia tuh wajib bayar dia katempuan Ki Zaid katempuan Masya Allah eta masarua bae jeung budak kita dididik ka ustad supaya bisa maca Quran ngejah dididiklah ku ustad alif jabar a be jabar ba aba ta jabar ta sa jabar sa ta sa be jabar ba ta jabar ta bata mim jabar ma ta jabar ta mata sin jare sia jabar ya sia mata sia dididik tak ku jana kulantaran belot ya Ki Khalid mah ya anak Ki Umar teu daek bisa-bisa alif jabar a be jabar ba aba be jabar ta sa jabar za ta sa balik deui alif jabar i be jabar ba iba heh alif jabar a be jabar ba aba ditungtun mah bisa ke sorangan be alif jabar i be jabar bu ibu wah budak ieu hese ieu mah terus bae jadi kaserengan Ki Zaid akhirna dipecut ku Ki Zaid jeger biasa bageula sok dipecut Pak
begitu dipecut merenanan sekali dua kali ya kena saraf muter ke oli muter di pencatan paeh masya Allah tak kumata ustada walau sulima sobiun lamun dipasrahkan kholidillah muallimin kaki Zaid sebagai pendidik ustad maksudnya liwalimahu abeh dididik aiprak eta budak belat disinter katawa dipecut pae wajabat dia tuh ustad wajib ketempuhan bayar diat aduh mayar minyak tilok untung nama ketempuhan ya Allah lalawora eta asup nasi ustad teh lalawora jadi numantak di fikih aturanana mun urang deuk ngadidik anak nu bandel pamajikan nu bandel meunang ku urang dipeupeuh ngan meupeuna bitisna bitis guru dipeupeuh teh bitis bantak eta sok aya nu ka imah Waalaikumsalam. Can ditanya nggak cari kue pasti dicandung kajian koko. Teh jauh ya mau potongan game. Aju di dina bengep sakumaha atas tinju jeung Muhammad Ali. Bener bae, aya naon ye. Aduh cenah abdi teraniaya ku salaki. Yo, ku salaki poe salaki bisa ngajotos kieu. Emang ngomah mimitina. Abdina datang ka nu kolot. Oh bener bae. Oh, neng dicandung, kuat datang kanu kolot, dijotos sakit teh, parenjol di dieu ya banget maciumen, lain jotosen, tadi belum tah, jadi iya nanu dijotos salah, lamun ndek dipeupeuh bitisna, bitis peupeuh, jauh kapaeh kan bitisna. Ayo jauh gak ada dik budak ke bitis ceker ngaji sih ya ceker ayo ngaji abah gitu ngaji ulang ngomong-ngomong abah ceker bitis ulah salianti bitis bahaya sebab gak dia mah bahaya aturan anak kos itu. Jadi lamun ustad ngadidik kemudian ustad na kasrengan mantap panggede-gede na ganjaran mah magahan ngejah magahan alpiah tepati gede ganjaran magahan bangsa Fatul Muin tepati gede ganjaran nu gede mah magahan budak di dieu nukur ngaji di dieu tukur lalagaan di dieu ear-earan hayu sia ustad geus puyeng ngan ustad saking aing digajin teh puyeng aing. Aduh, macam-macam lulu loncatan, macam-macam segala. Kadang-kadang hulu ustad digitu-gitu. Aduh. Tak situ tak ngaji. Kuat teh sia coba yo kos sekarang itu eta nu hebat mantap. Bin hebat lah tetep bae ayo ngaji-ngaji so kebel-kebelan ustadna ge nundutan ieu. Wah, nundutannya gak buka pusingan mah. Tah ustad lamun geus bisa nundutan di tengah-tengah budak raribut eta ustad hebat. Lulus eta ustad. Moal barisan aja anak murid dan ge. Matak ki khairun dongeng abah. Lamun aya ustad keur magahan ngaji, nyana mah turun ti sepeda langsung kadinya hadir sasalaman ngadoa. Liwat deui ka pondok pesantren aya kiai keur magahan ngaji alfiyah gitu. Turun ngadoa teh sasalaman. Aya deui kiai keur magahan kitab nu gede nu luar biasa bangsa Jamul Jawa mah bangsa nu kaditu eureun di jalan doang ngadoa berangkat. Beda tuh. Ai kanu ngejah mah eureun sasalaman ngadoa. Eta mah kanu ngaji alfiyah gitu eureun doang nah terus lasana ngadoa kadinya ngan teu sasalaman poso ngaji kitab gede mah nyana teu asup di dinya bae geus di jalan eureun ngadoa geus mantap kuari kalau Bandung ngaji di handapeun tangkal Ambon
tukang uduk tukang sate masalah eta meureun urutan kos kitu teh kuari kumaha lamun ieu ki Holid anak Umar dididik dititah belajar pencak nah kabejakeun Ki Jayad teh pulang di Cimande ditarik kolot di turunan Haji Karim langsung manehanana teh muka lapak di dieu di pasar Kemis belah Kulon jaka beja cenah boga Cimande langsung dididik eta budak teh begitu dididik dijotos bodar bae lain dididik kana eta emang guruna belon teh mah hei guruna pan lalaunan tek lempeng lihat sikutna nu bareng bos set aya nama lain siapa nah dia cicing di dia cuger cak budak mau kiamat sih atuh budak ngeleyeng pae eta pendidik penca nunita dititah budak supaya pinter kuari kasenggol sedangkan panjana mah teu ieu na ieu geus diadu-adukeun baheulana jeung tiwu ujung bangsa naon gitu ngarawi wah jadi teu menang kata dek atuh geus langsung itu Cimande mah jadi Cimande mah pencak jang para kiai mimitina bari diuk Cimande mah diuk beda jeung bangsa Cikaret Cikalong bangsa nu ka situ bangsa cician lah gitu aya deui nu hebat teh nomor kahiji Cimande nomor kadua Cilongok lain deui teh mah eta panjenengan aya Cimande mah di dalam negeri aya Cilongok mah di luar negeri tenarna nya nama di luar negeri luar planet nya nama ditu tah ieu gak didik penca sing hade lantaran kasenggol paeh ieu katempuhan pendidikna masyaallah hendak belajar penca teh masih di darat keneh makos kieu can sabaraha lamun geus titah gelut di handapeun leuit tah baheula mah leuit asal ka leuit sia ayo gusek di dinya tok lamun geus bisa gelut di handapeun leuit pan leuit mah beda jeung kitu naon kitu ngaranna beda jeung bale leuit mah handap leuit mah jeung gudang ge beda gudang barada luhur budak kuari mah teu nyaho leuit mah ka leuit budak kuari mah jadi ai gudang mah luhur kitu tah ari leuit mah handap tamun geus bisa gelut di handapeun leuit lulus mentek beusi deuk nyandung klos ya ka handapeun leuit heula cakolot baheula coba eungap henteu eungap cenah ulah nyandung sia lamun di handapeun leuit eungap keneh eta ulah waka nyandung lamun di handapeun leuit geus teu eungap los ya nyandung nu teu eungap di handapeun leuit maka bege arah eungap mantak ulah nyandung lah cek cenah kagok eungap sabodo sia kesimpulanna mah masrahkeun budak supaya dididik supaya pinter nyana ai praktea dididik renang endahan kakerem paeh wajib bayar diat dididik penca endahan disikut paeh wajib bayar diat termasuk ustad mecut anak muridna paeh sarua bae katempuhan wayan manubi pribiri waduanin kizae tepugu tekaruhnya natea endahan nyen galian sumur di tanah batur lain di tanah sorangan tanpa idin anu bogana
etanya nanyin galian teh bentuk sumur atau bentuk empang terserah Ki Zaid maksudna mangan di tanah batur di sawah di huma atau di pelataran nu batur tanpa izin nu bogana disebut udwan berarti kan penganiayaan penyerobotan tanah udwan ngaranna lainunyana endahan digali sanggeusna digali kemudian aya jelema raga kadinya tak eta jelema raga kagalian Ki Zaid nu Ki Zaid ngagali tanah di tanah batur boh di sawah boh di huma tanpa izin nu bogana tak eta mun aya nu ngagejebur kadinya Ki Zaid katempuhan la fi milkihi teka tempuhan Ki Zaid ngagali tanah nyin sumur dimilik sorangan Zaid boga sawah nyin sumur di sawah maksudnya nyin sumur memang endek di ala caira lantaran jang nyiram bonteng nyiram palawija nyiram pare dan lain sebagainya nyiram sumur di sawah milik Ki Zaid kemudian aya jelema ngubrus karija paeh teu katempuhan atawa aya embe batur lewat kadinya ngubrus karija teu katempuhan cacak-cacak jelema teu katempuhan kudu embe lantaran di nu Ki Zaid nu nyana tah mah atawa fi mawatin tanah mawat taeta teh tanah gambrung eueuh nu boga model baheula Sumatera can aya nu boga lahan ieu belah dieu ka ditu Kalimantan ti dieu ka ditu can aya nu boga ngaranna tanah mawat dipersilakeun ku nagara saha anu endek ngagarap sok gerak ngameteran sorangan di dinya engke mun geus digarap jadi milik sorangan mah tanah mawat ngaranna matak ti dieu ka ditu transmigrasi Surabaya Jawa Tengah Jawa Barat transmigrasi ka Lampung ti ditu teh apan hutan belantara eta teh ngaranna tanah mawat sok ayo geura ngameteran eta geus dimeteran punyana diurus eta jadi milik ngaranna tah eta memehna ngaranna tanah mawat can aya nu boga nyana ngagali tah di dinya kemudian aya jelema asup ka dinya ngagejebur teu kudu katempuhan teu katempuhan teu masyaallah walau habara bidihlizihi lamun Ki Zaid ngeduk kekedukan di pelataran imah pan ari pelataran imah mah antara imahnya jeung imah batur atawa digigireun imah ieu imahnya tembokna ieu imah batur tembokna ta ieu tengah-tengah ngaranna dihliz pan ai baheula mah baheula ieun imah di dieu ieun imah antara tembok ieu jeung tembok ieu ta eta kan sok arulin kan di dinya atawa dihareup tanyana nyin di pelataranna sebenarnya pelataran nyana ngan kapake ku kabehan dihilis ngaranna nya oge nu manehna ngan laliwatan mah kabehan kadinya nya oge ieu gigir imah antara tembok ieu jeung tembok ieu nu batur ta ieu tengah-tengah lowong kunyana digali di dinya sanggeus digali aya jelema liwat kadinya Khalid liwat ngagejebur kumaha eta katempuhan teu komo lamun diondang keur carita teh diondang ge katempuhan ieu mah komo lamun diondang walau haparo Zaid ngagali tanah bidih lizihi di pelataran imahna nu sok kapake ku balerea biron hiji galian sumur dan lain sebagainya wadah rajulan diundang kunyana batur diundang teh dibejaan bahwa dirinya aya sumur pasak kotor ragam kadinya fal azhar domanu katempuhan teh Ki Zaid eta mah kos Abu Jahal teh percis jasa cek Abu Jahal aing hese deuk maehan Muhammad ya gas wade cara aing rek ngagali parit di hareupeun imah aing gali
wali anak buahna dikerahkeun sekitar bangsa 3 meter 4 meter gali nya teas pan Mekah mah gali buat aya bangsa 5 meter mah ka handap leuwih dek naon ye mama Abu Jahal wah cak adak buahna geus kualik ye tutupan tutupan supaya ulah kadeuleu bahwa eta sumur aing gegeringan ya bajakeun ka Muhammad emang gering gitu Mang Jahal tanglayatkeun gitu tadi geringan nya tuh ngintip jana di kaca bener Kangjeng Nabi ti ditu geurang kakarane ka mamang we sugan we atuh menang hidayah kan maksudna gitu Kangjeng Nabi terus kali rek ngalayat cak Abu Jahal pae sia ka jadi kau pae sia asal ngagejebur kadinya geus bejaan gas langsung panah ke kumaha paehan geus di jero sumur lah asal geus ngagejebur kadinya paehan Muhammad geus tanggung jawab aing geus langsung kadi Nabi lempeng kan lempeng lurus lawangna galian teh pas lawang Imam Abu Jahal Kangjeng Nabi lempang-lempang nya geus seri tagang sia mat ragang sia mat dah geus kuari mah paeh sia 3 meter deui geus kieu we Abu Jahal paeh hareup 1/2 meter paeh sia geus di tukang sararia pe pacul jeung sajabana paeh pas tinggal sajengkal deui malaikat Jibril turun stop give ya Muhammad balik deui ka ditu ayeuna dihareup aya galian balik deui henteu gering Abu Jahal balik deui ka ditu Kangjeng balik deui eta Abu Jahal kan tinggal sajengkal deui sialah mati Muhammad atuh keluar paling man pas hareupeun lawang nya ngagerokeun Muhammad bang sudah kadinya poho ngagejebur kan anu ngagejebur eta lah senjata makan tua ngagejebur kadinya ka handap cek anak buahna saya nu ngagejebur mama kan lain Muhammad kalau ngomong sia tulungan aing ya Muhammad pinter ceknya sajengkal deui tinggal ngalengkah doang kencak geus saya didinya tinggal brus doang kuat ka mundur deui ka arti mah ka Muhammad atuh Muhammad balik deui situ kunaon mama nu kadi ulah ngomong sia tulungan aing ditulungan make dadung make naon teh teu bisa make naon ge hese geus hese ya akhirnya cek Abu Jahal dia Muhammad beda kali udah imah kudu ku Muhammad di atau dadung atau galiana mah 5 meter lah kira-kira dadung kodinya bangsa 11 meter 12 meter tidak ikut datang gesek cak Abu Jahal lu panjang atuh lu panjang ya Pak iya kurang kumaha panjang cak lu dilaluhur ya panjang jasa tidak datang sambung disambung 10 meter 10 meter tetap tidak datang kekawasan Allah tak pendek merengkelnya naon ya Allah Muhammad bae gerokeun jeung Muhammad datang ka ieu ya saha di jero mang atuh mang kunaon asup mang kalau bomong mad tulungan aing maksudna naon ieu lah maksudna mah aing ngakejebur bae hiburan memad juk kunaon teh bisa diangkat ku kabehan coba mad kieu bae lah gampang ieu mah ngangkat kos kieu mah ngan emang ieu namun geus kaangkat deuk asup Islam teh moal deuk iman teh udah sok ngomong-ngomong iman tulungan bae urusan iman teh mah lain deui ieu mah demi emang bae waduh henteu mah janji bae lamun emang deuk asup Islam iman kula daek tapi lamun henteu mah ke heula sekali 2 kali ya geus atuh ayo pokona mah ku bangke di luhur bae geus siap ngan dikitukeun doang leungeun Kangjeng ka handap cekelan tae jadi malah manjangan leungeun Kangjeng Nabi ka handap tuh kuduna mah moal datang leungeun ka handap ieu datang ka handap teh cekel ya babari sama ngungsi sama mat mau tambang dadung geus ulah loba omong aya geura maca syahadat
Selamat lah sahadat mah. Kebaheulana soal sahadat mah penting mah salamet baheula. Ya Allah. Besi ente kabehan ka Mekah hayang neuleuh tah eta tah galian eta aya keneh. Aya keneh. Di mana? Ieu Maulid Nabi ente naik ka luhur ka ditu eta Imam Abu Jahal teh terus ka ditu. Teu jauh ti dinya aya galian meunang urang neuleuh ngan loba setanan. Loba anu tas di dinya aju molotot bae. Loba anu tas di dinya aju seuri bae, maning seuri tah maning molotot. Aya keneh. Urang minta anter ka mukimin nu nyaho dianter. Aya keneh diabadikeun tah kos kitu da. Lain diabadikeun beneran atuh kabeneran aya keneh bae tah. Tuh, ieu Maulid Nabi naik gunung ka ditu saat seti. Belah kanan aya. Masya Allah. Tah gitulah walau hafaramun ngagali kizayat bidih lizihi ina pelataran imah tawalolongkrang antara imah jeung imah biron hiji galian sumur atawa naon bae wadah ajunya ngagerokeun rajulan batur pasakoto edan raga kadinya pal azhar doman katempuhan kuari kumaha lamun di jalan ieu jalan teh kapan wajib ku pamarentah diberesan demi kemaslahatan umat mantap kadege tak kurang saya tampil menjadi dewan semoga terpilih demi kemaslahatan umat. Nah kuari magi saja dah jalan teh diropea ku pamarentah sedangkeun eta teh kewajiban pamarentah haju eta jalan lamun diantepkeun bakal nimbulkeun kabahayaan sebab eta dipake lalu lalang ku masyarakat untuk kepentingan politik perekonomian budaya. Naon diperlukeun di dinya sedangkeun jalana hancur luar biasa terjadilah ngaguling di dinya haju paeh katempuhan pemerintah. Kos gitulah urusan-urusan di negara lain lalawor nu mentak terus bae di mana-mana kumaha jalan sebab maju mundurna ieu adalah tergantung sarana kan. Di pasar Kemis dek dagang ka Cikupa, ti Cikupa dek dagang ka pasar Kemis, di pasar Kemis dek dagang ka Jati, ti Jati dek dagang ka pasar Kemis, di pasar Kemis dek dagang ka Kukun, ti Kukun dek dagang. Nah eta kan masyarakat mata urusan perdaganganana manehanana saranana pamarentah sebab masyarakat ya dipungut biaya jang kelestarian pengurusan jalan. Jadi tanggung jawab penuh pemerintah andai kata teh dibangun aya logak-logak aya nu ngusruk ka dinya paeh nu pangheulaan ditangkep ku malaikat engke bupati daerah terus kapolresna terus dandimna penggede di daerah eta dirantek engke di akhirat diseret di neraka ku gara-gara aya logak di jalan teu diberesan aya nu paeh tuntut engke di akhirat bupatina jeung kapolresna jeung dandimna dihijikeun Tritunggal. Seret mangkaning lain make rante-rante nu biasa rante meunang ngeueum di neraka ribuan tahun geus hurung ge pohara jasa beusidik nyoba rante urang bae hurungkeun haju ka urangkeun ka dieu coba leeh apa henteu
kos itulah iya orang ngaji mapan jadinya tak berjaya jalan-jalan rusak lapor kemana laporna wallahu alam yang bingung tak lapor kalurah cak lurah itu kasab dia tuh cak lurah sama sepira lurah kacamat cek camat geng kita mau urusannya di luhur nyari laporan gua hari ke bupati cek bupati belum ada nih usulan dari dewan gitu kan orang laporan ke dewan cek dewan nanti nunggu ABT tangkorak sia merenanan disuek-suekan bisa kuaing sungut sia tak eta rese jasa dina turunna anggaran teanggeus tidak ada lagi anggaran heran kita jalan sakitu sabaraha belas meter teanggeus aduh bapak buah Kipudoli teu beres saya hobe urang kayak gitu opan oh jahe sebab nu wajib ngaropea pemerintah tah buhara ya Allah ya Rabbinya Masya Allah kan bimilki goiri atau ngagalina di tanah batur tanpa izin penjelasan nu tadi amusarokin bila izin atau di tanah rejengan Zaid Umar Bakar ieu meuli tanah babarengan ngaranna milik mustarok atau Zaid Umar Bakar teh adik kakak bapana maot di paroid ternyata tanah eta teh milik nutiluan hasil paroidan mustarok ngaranna atau baheula aya jelema boga hutang ka Zaid Umar Bakar kemudian ditagi aya saharga sawaheun ternyata dibayarlah ku sawah berarti sawah babayaran ti batur Zaid Umar Bakar eta rejengan mustarok ngaranna nah kuari kuki Zaid digali didinya tanpa izin Umar jeung Bakarna terjadilah sesuatu famadmunun ketempuhan tuh au bitorikin dahikin yadrul marata fakada atau jalan sempit anu ngabahayakeun kanu liwat nyana didinya nyieun galian fakada ketempuhan bae sarua aya jalan sempit tendahan digali kemudian nimbulkeun kabahayaan ta eta teh ketempuhan sarua bae temenang diganggu jang lalu lalang boro-boro eta nyieun polisi tidur di jalan anu sipatna memang umum eta teh teu bisa temenang dijieunkeun polisi tidur lain jalan anu diganggu urangna anu kudu mawas diri jeung hati-hati sebab jalan mah jang kepentingan umum sampai di mana istimewa sebenarnya mah aturan-aturanana Masya Allah tuh hendak jalan rusak ngaganggu kelancaran ieu nu dosa ti mimiti RT lurah camat bupati etalah nu bakal diseret lantaran otonomi daerah sampai di kabupaten kuari mas sebab teu dipandu ku gubernur kecuali itu jalan gitu naon ngaranna provinsi anu urusan gubernur urusan kabupaten tah teu meunang lalawora gula gali teh teu meunang lalawora urusan jalan teh hebatan rada belah di itu pengurusan jalan teh keur urang leutik keneh urang lamun di Kabanten ti Jati teh teu pernah manggih jalan jore sampikeun ka Banten teh aya nu bolong-bolong seutik di hadea tambah
aya bolong-bolong setik perawatanana baheula mah pohara kuarima tak perawatan kos kitu teh kudu nungguan ajur bae tanggung cak kana tanggung ngaluarkeun danana tanggung untuk ujung-ujung kos kieu teu nyara rambung sakalina nyambung beda perusahaan beda PT nu ngabanguna ti pasar Kemis ka Cikupa datang ka Pasir Gadung engke nu ti Cikupa datang ka Pasir Gadung eta kubara rodo nyambungkeunana ieu luhur ieu handap cakarolan teu sih sabenerna nyana sakarola apa henteu tah tarolol garoblok boloon atuh mantak naon sih dilempengkeun eta kan bahaya sabaraha urang budak anu tiguling di dinya make otak atuh ngabanguna goblok tolol boloon aya teu bisa kahikeun ku aing dibawa ka Lampung mau dibangun ieu urang aya nang sarakola henteu sih bener atuh aya sarakola nu bener atuh masyaallah di pasar Kemis Kajati eta teh dibagi-bagi orderna nu hiji PT anu nu hiji PT anu masalah geus mah bagi-bagi milik geus masalah geus atuh asal nyambungna nu rata nyambung Masya Allah kabeneran deui sasambunganana di Cilongok karolol jasa anu ti pasar Kemis keun luhur anu ti arah gelamkeun handap jingjet kieu isi sahanu salah nu sabenerna ieu sahanu satinggal dirapihkeun bae atuh kitu mantak naon Allah karim teu becus sakitu aja geus lain teu bisa dia teu becus puyang aing mah neuleuk ku ari PT perusahaan bangsa eta jalan-jalan puyang